geus dewasa aram hayang boga pamajikan teh hayang kanu gede dulu. Si Cik Saing mang harunya. Taros pun sabaraha tahun kitu ayuswa. Nah, ulah ya kang teh karek anu kana pula. Hei, ulah wae ka anu kitu. Kawas kucing kana pula kucing. Ya jelasnya dalang itu dibutuhkan wawasan yang lebih luas lagi ya. Ya di bidang agamanya dan dari agamanya memang itu diharuskan ya. Tentang keilmuan kepemerintahan juga berwawasan nuansa perkampungan dan sebagainya itu memang dalang itu harus adaptasi dan bisa memotivasi ada keilmuan untuk memotivasi para penonton minimal generasi-generasi muda ya harus bisa cepat tanggap gitulah. Ya jelas dalang itu adalah motivator nih. Ya untuk memotivasi para penonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan baraya Patupang dan di sareng Simkuring Abah Iskandar. Kula lepat karasan Simkuring badhe ngadugikeun hal anu kayen di angus-angus ku baraya sadayana perkawis seusibina Abah Sunaria anu kakoncara parantos kamaskur boh di Jawa Barat nasional pun kitu di internasional ulah hilap subscribe supados nami-nami kegiatan kanggo baraya saya urang depan. Assalamualaikum Bapak Iden aturan biasa tepang dina dengan ayeuna nuhun mulia dama alhamdulillah Simkuring parantos di lumbinakeun mali bisa dengan linggi di tempat anu dina kitu anggeun parantos ka tampi mugi jantan pahala nu langkung ageung Simkuring teh ngalangkungan barayakita.com bade tumaros bibi kadengeun ayeuna PGH Putra Giri Harja 5 teh nanjir maka aja sebi-sebi nanu ngeraskan salah resna itu akan nyalira sewa angka sabara hati apa sarang sabara hiji putaran apa emang anu kasalapan anu kasalapan banyak di 17 putri abah langsung abah jeng anu ngalajengkeun kana tapak wajah tepat pacar abah semu di antaranya kang ade jemur diri kang jadiwa kang asep nandar diri aja tilu diri aja opat kupun adi kubran cunaga saya netus pada tilar kandung akan seekor deui dua ekor kecang lalaki menurut sindaran mah kandung akan Agus Pak karena Ustada 17 jam pentina 17 teh anu ngelaskan karena tetap lancar Abah Sunarema mau Pak Ade lajang Pak Ase Pak Ugang lajang Aka Baraya Bapak Ugang jenengan tanggapna Bapak Ugang Sunagar Sunagar Sunaria Kantun sabara hiji putra Abah anu pasikan di bulan 17. Kantun genep. Genep. Pamaget 2. Akan sareng Pak Agus. Nya. Lajeng anu sapatu nama istri. Opat istri ya. Ini dina 17 teh putra pamagetna sepinya. Genep pamicara Pak Agus. Genep. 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 11 istri gitu. Naras, naras. Dah, tangtos baraya Trisadana Uninga perkawis kulawargi Abah anu seueur putrana 17 dan 17 anu neraskeun kana padalangan kirang langkung aya opat. Namun sarena oge upami dietang-etang mah
Kuninga karena urusan padalangan, namun anu ngeraskan juga dengan ayina. Kayu rupina Bapak Ugan Sunaga Sunar, Bapak Iden Subasrana Sunaria mengrupikan generasi anu masih kena ayah. Sedang urang doakan urang sih panjang yuswa, guru tadi Bapak Rinan sehat, margi dunia padalangan, ayina balik kemana Umaros upami ayah anu papriyogian pergawis unak urusan wayang golek anu tangkos ayah masih kena ayah kesepuhan anu masih kena siang anu bikin perkawis padalangan tur wayang golek aduh di sewena ma ade tangkos na ayah ma dede ma ayah dede nantara sunaria mohon sunaria lanjut ayah lain apa rosa kamu ket alak kita tahu sami mungkin karena padalangan di Pak Asya perubinan menegaskan ayah Pak ada sarang yoga yoga ayah oke okay, putra misalnya seru ayah di kuban kata hartusan Rudi Rudi Pak Rudi sami deh ngawitan di kanan meraskan maksak di mana we datang kami cuma alimen ayah nama bakal tinggu pengintun sebuah si bina pun adi ugan nyenem maksa kemana di dalam nanti akan nyalira karena resan baraya ayah di sadegan ramana nyata Kiki Mardani cap Kiki Mardani Sunaria anu karesan ayah di segede sikutin pada itu maros cap Kiki peran tuh separa lami mungkin kan ayah sampai tahu di ngawitan diajar komi sahur bahas karena mas serius gitu ya mendalami wayang golek lah gitu nya di lepas perguruan tinggi di SMA di SMA di SMA kene perantus kawitan tapi SMA teh di Sijaura di SMKI SMKI jurusan padalangan kita ya, kan para mas kecitak pada pidalan yang nanti menuju SMA kan akhirnya kan bagi kena ayah generasi teras nanti Bapak Iden Subasrana Sunar ya Rupina nah tak ayahnya anu pemungkas ulah lami penye gili baraya sarayana bosen ningali banget si puring kumaha pangaruhnya nah ayah pangaruh dalam itu perkawis seniman padalangan wayana Covid 18 jadi oh padanan pengaruh efek anu luar biasa suara abdi mah benten bisa sari bisa awit begitu konversasi bertahun gaya we ngeuyeuh di bidang padalangan ayeuna prediksi ya mah ayeuna pandemi kejadian dunia spektakuler maraos semua ah pokoknya mau bawa pakai totos ya. Oh, aku masuk kate nol, besar tungna. Karena aku kayak ketengan. Seniman padalangan, seniman anu sanes nah oke ngaraoskeun. Ami sebut kalau asup akang rugi namanya. Jenten bisa lama pada ringan tara dagang ringan abah ke maksakeun maneh eureun ngarokot teh nu keur meulina teh kitu baraya garasan ngobrol perkawis padalangan legend perkawis aneseu sini tadi sirung harapan di Abah Sunaria garasan ayeuna parantos manjeng ka generasi anu kakilu pina kaopat kaopatnya kaopat terus laras-laras generasi kaopat atau ayeuna para dalang-dalang baris neraskeun sareng harapan dina urusan padalangan khususnya di Giri Harjama parantos generasi kaopat dina mudah-mudahan sekedik namihan uang pengalaman kamu baraya sadayana kalayan insyaallah kurang teraskeun dina sesi sajian anu aya pocok padalangan atawa bisa atuh nuhun jeung cepi atuh nuhun mugi-mugi ka payun mah corona yang arengse kalian pada ringan urang pinuh deui amin lujeng kanjeun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum baraya wilujeng patepang deui sareng si Abah Iskandar siang ieu karasan sumukuring masih kene aya di Putra Giri Harja 5 di Jelekong di Mina Bapak Iden Subasrana Sunaria.
saran dalang muda Pak Kiki Mardani. Karesan iya. Tantosna upami pagerang wayang golek identik sareng wayang golek. Artosna wayang golek anu sakumaha kauninga ieu tah. Ieu aya Gatot Gaca sareng tokoh-tokoh anu sadayana. Sadayana ieu tantosna upami didamel ku ahlina anu ngadamelan wayang golek di Giri Harja. Di Giri Harja khususna umumna kanggo pagelaran-pagelaran wayang golek anu sakumaha lazim atau lebih biasa di Kuningan urang sadaya. Karesan di sagedengan Simkuring aya haturan Pawan damah. Alhamdulillah nuhun biasa ditepangkeun. Pawan peselami kana ngadamelan wayang golek. Ngadamel mah peselami diajar mah di kayu. Sebab dia diajar kenehnya, ngomong parantos biasa. Nah, Pak Wan ada melan wayang teh khusus kanggo Giri Harja. Kalau kita mau dalang-dalang usaha sama gitu. Saya nanti dia, saya nanti luar oke. Kemudian kan, saya nanti luar oke, kan dia nanti luar gitu. Anu luar oke, pesan kan dia. Oh, oke. Nah, iya, anu di bidang lagi kanggo toko wayang iya kanggo cepot baraya tak iya toko cepot satu acana namanya diraut kai bahan-bahan wajeng iya kanggo dawala iya sadayana dipidama ku Pawawan di Putra Giri Harja 5. Pawawan bahan anu dianggona iya kain anu Pawawan Albasia. Oh, Albasia. Janten kayak anu gampil di pilarian di urang seueur nya. Namun kualitasna Albasia model kumaha? Albasia bodas. Albasia bodas. Supados hampang oge teras tipu dirautna gitu. Oh, hiji hampang kaduana tipu dirautna. Tak kitu baraya janten kanggo wayang golek teh memang kayak anu dianggon teh kayak anu seueur di urang di Jawa Barat namun jenisnya Albasia bodas. Oke, anu partos garing tos kepalanya. Margi wayang supados diangon araos diperyogikeun anu hampang. Anu hampang janten diangon araos ku dalang lajeng ngadamelna oge dina waktos ngadamelna teu patos rudet teuing margi kayeuna hipo. Lah kitu pawan upami ditek-tek di ngawitan ayeuna kieu di rautan kai dugi ke rengse sepertos anu kauninga di dia kinten-kinten kanggo tokoh anu satria sepertos Gatot Gaca eta waragana sabaraha pawah dugi ka beres dugi ka janten kitu waragat teh pangaos pangaos mohon biayana ya aya bi mah ngadamel gitu nya aya gunungan di ieu ngadamel rautan ti kain dugi ka ngarutan ieu waragat mah sareng gunungan anu terang aya bahan gitu ngadamel ya. Ada mengungku. Jadi nanti perkawis pangaos mah dugi ka aksesoris. Oke, urusan nana sarang anu pamulinya. Baraya tah lumutkeun wartos, karewos-karewos di Bapak Iden Subasana Sunaria. Kanggo hiji wayang sapertos tokoh Gatot Gaca. Ieu moal kirang di pangaos biaya ngadamelna atawa dugi ka pangaos total ingawitan bahan lajeng ongkos ngadamel sareng sajabina dugi ka aksesoris kita pak eta pangaosna mah kira-kira 5 juta dengan hiji wayang kanggo satria asa nampi kanggo punakawan sapertos cepot oke tetep ambir sami sok sanaos di seuleuh variasi anu di anonya nah jantan wayang-wayang anu didamel ku Pawawan alhamdulillah terus ka anggo khususnya ku Putra Giri Harja 5 umumnya oke ku Giri Harja misalnya padalangan yang di luar Giri Harja kita. Padalangan yang luar di Giri Harja, ngarango dampu wayang damelan Pak Wawan. Iya sapali. Saja bintina nguping-nguping, saja binati ada mau wayang, sok dirajinan siaran Pak Wawan. Nah, dina iya radio komunitas. Radio komunitas. Ya, aina namanya di radio komunitas, para yang kayak mungkin biasa siaran sarang Simkuring kan di baraya streaming radio langkungan baraya kita.com.
Nuhun Pak Wawan. Cok sanaos ayeuna teu seueur anu di dugikeun namun parantos kauninga yen ada melayang meriogikeun keahlian khususnya kasabaran kasabaran mardi kasabaran teh di udak-udak udak ngebul saya sabaralami Pak Wawan kanggo ngadamel hiji wayang kanggo tokoh anu ieu ya denawa nya ieu ieu tokoh kanggo denawa baraya saya asli kanggo tokoh denawa. Ini seberapa lama di Padamang? Dugi Karengse? Dugi Karengse opat di internalnya. Opat di internal, jiji ya, aja. Oh, Dugi Kartiasa diigalkan. Dugi Kartiasa diigalkan, harusnya tiasa... Tiasa dipentaskan. Ya. Oh, opat dinten ya. Dinten samingon tiasa yang ada mal dua lah pentennya. Ya, sebetulnya. Gak beres lah gitu ya. Kami Nugi mah hiji samingon. Upami kanggo tokoh Satria mah hiji samingon. Gitu lagi, tiasa tentang pas beres langsung tiasa diigalkan. Lagi ngantos aksesoris yang satu binanya. Tak itu Pak Inten baraya anu tacan uninga ngeunaan kumaha proses wayang golek didamel lajeng kalesan tepang sareng ahlina Pak Wawan anu aya di sadeng sumpring mudah-mudahan ageung manfaat kanggo baraya sadayana supaya uninga yen tingawitan proses damel wayang di kadieu geningan kitu prosesna sareng bahan-bahan anu parantos biasa gali dianggo. Hatur nuhun, Pak Wawan hatur nuhun. Mudah-mudahan sing langkung majeng deui dina produksi wayangna sareng kerajaan-kerajaan anu sanesna. Doakeun di doana ti sim kuring. Hatur. Tah kitu, mudah-mudahan dina sajam waktu tiasa ditepangkeun deui. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barayakita.com. Barayakita.com.